Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Buyut irang jeng sekeling katut sugali geus kitu mah terus arindit muruk ka tempat latihan. Datang ke tempat anu dituju harita ngareret kasih keling terus nyarita. Tuh di tempat kamari ilaing latihan keling. Nalika ilaing nahan gempuran ombak bari diuk silatea keling. Tah dilebah dinya ilaing cicing keling. Mata ilaing bakal ditutupan ku kain hideung. Jadi di antara seah jeung sawurna sora ombak anu neumrag kana badan, engke ilaing kudu bisa ngadenge jeung ngarasakeun ayana pamaledog dewek. Mun aya nu keuna najan bener ilaing weduk moal ngarasa nyeri. Tapi eta nganu harti ilaing gagal ngalatih kaseutan pangdenge. Kumaha kaarti geuling? Oh, kaharti, bah. Maneh mah rupa-rupa pisan latihan teh euy. Geus puguh mata teh keur neuleu, yeuh kalakasina teh bisa ngadeleh. Naon gunana keur aing make kudu latihan anu kitu patu teh, bah? Ilaing mah meni kudu jentre wae, keling. Guna keur ilaing mah bisa dina hiji waktu ilaing kudu nyingharepan lawan di tempat anu poek mongkleng-kleng. Mata ilaing geus henteu bisa nembus kana beleg-begna poek. Sedengkeun lawan ilaing boga nyata. Boga kamampuan narajang di tempat anu poek. Tah ilaing bakal bisa ngagunakeun eta kaseukeutan pangdenge. Anu geus kalatih teh kitu keling. Kahati mun kitu mah bah. Jadi aing mah kudu sagala bisanya. Ari hayang ngelehkeun sakabeh jago jeung jawara mah nya bah nya. Heeh. Jelas kudu masagi geuling. Ulah sumogol sarupana oge. Rupa-rupaning ilmu ilaing kudu bisa geuling. Sabab anu bakal disinghareupan ku ilaing ge pasti bakal rupa-rupa kamampuan jeung ilmu nu digunakeun ku lawan-lawan ilaing keuling. Mun kitu mah aing bakal jadi anu pangjagona nya bah nya. Jadi engke mah sakabeh jago atawa jawara teh bakal nyengwer ku aing nya bah nya. Hebrat, hebrat oge pamikiran maneh teh bah. Tah ayeuna ilaing gali kumpulkeun batu-batu sagede peureup rek nu leuwih gede ge teu naon tuh di belah ditu tuh gunukeunana euy ayeuna dewek jeung sekeling rek ka tempat anu bakal dipake latihan ku sekeling pan mata sekeling ku dewek rek ditutupan dibangkar ku kain hideung teh kitu tah gali. Siap Ki. Ayeuna gali bakal neangan jeung ngumpulkeun batuna Ki. Tapi engke teu naon mun gali milu maledugan sekeling Ki. Heeh pek wae ari becus mah. Nu matak saloba-lobana ngumpulkeun batuna. Sok dewek jeung sekeling rek ka tempat latihan heula euy. Hayu keling. Ki Buyut Ireng ngajakan si Keling muru kalabah tempat anu geus ditangtukeun. Tapi ka tempat nu dituju panon si Keling terus ditutup ku kain hideung. Panon si Keling jadi rapat poek teu katingali naon-naon. Bener cek maneh euy. Poek teu kadireun naon-naon bah. Teu ngelemeng-ngelemeng acan euy. Terus geus kieu kumaha ieu teh bah? Tah ilaing keling ayeuna lain ukur nahan gempuran ombak wungkul keling euy.
Tapi moal lilan deui, dewek jeung si Gali bakal maledogan si Laing ku batu sagede-gede peureup euy. Jadi Ilaing kudu musilkeun pangdenge jeung perasaan katu pikiran geuling. Sabab seah jeung demragna ombak bakal sawur jeung angin samberan batu-batu anu datang ngarah kana anggota badan Ilaing geuling. Jadi mun aya anu keuna kana badan Ilaing, ngandung harti Ilaing teu lolos geuling. Kudu dibalikan deui poe isukan. Arti? Aing kasup belagu gatunya di kudu balikan di poisukan mah nyabah. Hasoklah aing balerogan ku batu tiabah nusa gede kalapa gitu dan naon oilah kagok segede perup mah nuti keing batu ukur segede perup mah bah mun maneh kuat madu geuna na mah nu sagede kalombong jeung anu sagede jubleg geu teu naon. Kumaneh moal katanagaan kitang nya. Nu dijadikeun ukuran keur dewek mah lain gedena pamaledo geuling. Tapi jejewir Ilaing kudu bener-bener seukeut euy. Batu-batu anu ting belasur ngarah kana anggota badan Ilaing kudu ulah aya anu keuna geuling. Hartina ku Ilaing kudu disinggahan. Jadi gunakeun karikatan atawa kecepatan gerak Ilaing. Kitu tah kaarti geuling. Angger maneh mah ari geus nanyakeun kaarti-kaarti ka aing teh sabah. Aing mah manurut ka maneh atuh ari henteu ka hati mah. Meungeus ah. Untung ngomong bae ba ah. Lain rek maledogan aing, sok ini teh itu ah. Ganeng aing ngadengena oge. Dewek enak ini keling. Oge ingetkeun keling euy. Mun aya pamaledog anu keuna kana anggota badan Ilaing, ngandung harti Ilaing gagal dina ilatihan. Geus kitu mah Ki Buyut Ireng terus tinggalkeun si Keling anu nangtung dina tonjolan batu karang nu ditembragan ku omah gede. Tapi ka tempat anu geus ditangtukeun harita Sugali geus beres ngagunukeun batuna. Ki Buyut Ireng terus nyarita ka Sugali. Kumaha siling? Rek pilu maleh dog si Keling ieu teh. Bagogeun teh siling maleh dogna heuh atawa rek neuleukeun wungkul gali. Ah, piraku atuh teu bisa maleh dog acan mah bah ah. Dihenteu-henteu oge gali teh keur ukuran di lemur mah kabilang jago bah. Ngan ulah dibandingkeun jeung si Keling kitu da pukus si Keling mah bocah sakti atuh bah. Anu geus kawasa sabagian ilmu Ki Buyut Ireng. Soklah urang maledogan si Keling wae nama bah. Ki Buyut Ireng nyokot batu sagede peureup dua. Anu hiji dicepengan ku leungeun kenca, anu hiji deui ku leungeun katuhu. Ki Buyut Ireng musirkeun perhatianan kalebah si Keling anu nangtung dina luhur tonjolan batu karang. Sedengkeun si Keling celina jadi semu anu gerak. Manehna musirkeun ka seukeutan pangdengena. Ki Buyut Ireng metakeun leungeun katuhuna maledogeun batu kalebah si Keling. Pulawar. Pulasur. Dua batu anu sagede-gede peureup teh ting belesur. Anu hiji ngarah kana beungeutna si Keling, sedengkeun anu hiji deui mah ngarah kana dadana si Keling. Si Keling ngagilirkeun awakna kagigir. Bisa karasa jeung kadenge kumanehna angin sameran tina batu anu dibaledogeun ku Ki Buyut Ireng. Plos plos. Dua batu anu patutur-tutur teh henteu kana kana sasaran. Sugali nurutan harita milu maledogeun batu kalebah si Keling. Belawar.
kacemplung batu anu dibaladukeun ku Sugali arahna melenceng kalah ka ngecemplung kana kalebah ombak. Ki Buyut irang muralang ka Sugali baritus nyarita. Ah, siling mah meledog oge henteu becus geuning gali. Kamana karep meledog teh? Kalah ka melenceng silaing mah. Beungeus pantong pipileun siling mah. Tanyokeun we dewek gali. Ki Buyut irang terus nyokot di batu tirsiki. Mehrata sarua batu teh sagede-gede peureup. Tapi aya oge sababar hiji anu leuwih gede. Belawar. Belawar. Belasur. Tilu batu patutur-tutur ting belasur kalabah si keling. Nu hiji ngarah kana beungeut. Nu hiji deui kana lebah beuteung. Sedengkeun anu hiji deui ngarah kana palangkakan sekeliling. Ukur jarak dua jengkal deui batu anu ting belesur ting ngarah kana sasaran. Tapi sekeliling gancang cingkrak ka gigir belesur. Plos, plos, plos. Tilu batu anu patutututur teh henteu kena kana sasaran. Si keling masih kena sempat ngomong ditarikkan ditujukan kaki Buyut irang. Lumayan maneh bisaan oge bah euy. Maneh dogeun tilu batu patutututur ngan eueuh anu balik ka pamaledog teh. Sabab eubuh nu kena kana badan aing geuningan euy. Anu bener atuh maledog teh sabah ka wes lain kolot wae ongkos sia teh. Linuhung ku elmu, tapi kitu-kitu wae teu bagus. Yah, lain ge jago kolot atuh euy. Ki Buyut ireng henteu ngajawab. Nita Sugali nyekelan tilu batu. Nu dua deui dicepengan ku Ki Buyut ireng. Saterusna Ki Buyut ireng metakeun di leungeuna. Gerakanana kawilang cepet. Belawar. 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 Belasur. Lima batu patutututur ngarah kana beungeut. Ngarah kana dada beuteung jeung dua sukuna sekeling. Tapi sekeling harita netelkeun dampala sukuna kana batu karang. Teng badan sekeling ngalayang mumul kaluhur nandakeun elmu pangenteng badan anu geus kalatih. Belasur plos plos plos. Lima batu anu patur tututur teh ngaliwat ka handapeun dampal sukuna sekeling. Curalit. Sekeling ngajuralitkeun awakna. Saregedeg mancuh di dina tangtunganana. Batu anu meunang ngagunukeun Sugali teh nepikeun kabeakna, tapi taya hiji oge pamaledog Ki Buyut ireng anu keuna kana sasaran. Ki Buyut ireng ngareret ka Sugali. Narik napas panjang bari terus nyarita. Si keling bener-bener lulus gali euy. Eueuh hiji-hiji acan batu anu keuna kana sasaran, anu keuna kana anggota badana. Nganung hareti kaseukeutan si keling geus bisa ngagunakeun kaseukeutan pangdengena gali euy. Dewek bener-bener suka jeung sugema gali. Neuleu si keling anak dewek anu terus ngaronjat kamampuan dirina. Bener Ki Buyut tuh, si keling beki tambah hebat we tabudak teh. Kangaranan jago kitu-kitu wae mah anu can asak pangartina Ki. Moal bisa ngudag lah kana kamampuanana si keling. Ayeuna kumaha ya Ki, saterusna ya? Nya si keling geus lulus latihanana. Ya meunggeus dicukupkeun heula we gali. Engke peuting disambung deui latihan ilmu silat guntur salaksa. Si keling geus meh ngawasa tilu parapat bagian ilmu guntur salaksa euy gali.
Kibuyut irang merhatikan kalabah si keling seterusnya nyarita ditarikin dapogu sawur jeng sura ombak. Bagus turun ilain keling, turun. Sok luncat ke hanap tina etat tojual batu karang teh. Muni ilain nepikin katiko sewat, labuh, kudu balikan di oi. Ngalatih jejewir dina kesekitan pangdeng mah gak cukup keling. Sok turun kering, turun. Ilaing montong dibuka kain hideung anu tutupan mata teh si Ilaing. Mane mah nguji terus ka aing teh bah. Jadi aing nguncat ka handap ieu teh dina kaayaan mata aing teu neuleuh kitu. Terus ulah nepikeun ka labuhnya. Heueulah ku aing bakal dilaksanakeun eta parentah mane teh bah. Hiya! Curilak, cilung. Kalayang. Curalit, curalit. Si keling ngajulalitkeun awakna sababaraha kali. Si keling sanajan bari paron masih keneh poek teu ningali lantaran. Dipeungpeunan keneh ku kain hideung. Tapi harita bisa napak di lebah basisir henteu jauh ti tempatna Ki Buyut Ireng jeung Sugali. Aing hebatnya, bah. Kali aing hebatnya. Aing teu labuh. Aing geus latihan mah ya ku aing rek dibuka ye ah kain hideungnya nya bah. Meungeus we buka keling. Ilaing teh teu geus bisa ngagunakeun kasegetan lempang denge. Engke mah urang cobaan kawas tadi keling. Tapi dewek maledogna rek ti tukang ilaing. Jadi datangna pamaredog teh ti tukang. Tadi masih hareup ge masih tukang keling euy. Heeh pek wae rek ti mana-mana oge bah. Kali maneh kunaon surasri sorangan? Kunaon estilu maneh surasri sorangan nyeung serikeun aing maneh teh? Lain kitu keling ah. Emang mah bener-bener kacida panunjukna ieu hate. Ningali keling anu bisa lulus diuji kasekitan pangdenge Ki Buyut gitu. Jadi cek ijiran Mang Gali mah jago anu henteu bener-bener masagi pangartina mah pasti nao ge bakal pejet moal mampu lah ngimbangan kehebatan Jang Keling. Suka jeng sugema Mang Gali mah ningali keuna oge keling. Aing tea atuh si bocah sakti Gali. Rek saha anu bisa ngalawanan ka aing? Engke mun aing geus dikencarkeun, dilepaskeun ku si Abah mah, ah di podalan ku aing mah saha wae anu wani ngalawanan ka aing mah. Bener henteu bah? Bah? Ieu bener keling, bener. Bener eta omongan si Laing teh. Pasti bakal jadi kenyataan keling. Dah latihan ayeuna geus cukup keling. Geus sedaya kasoenakeun ye. Mending balik ka gogobro keling ah. Terus jatuh heula we. Engke penting urang latihan deui jurus-jurus ilmu silat kuntur salaksa keling. Ilaing geus kawasa tilu parapat bagian. Anu harti moalila deui anggeus ku ilaing diyakinkeun eta ilmu teh keling. Nyamun kitu mah aing moalila dige bakal dikencarkeun dilepaskeun ku maneh meureunnya banyak. Ku aing rek diajak si Gali ah ngarah aya batur di jalan. Terus pan si Gali mah apaleun di lembur mana wae nu aya jago jeung atawa jawarana terus guru-guru silat. Rek dipapai ku aing mah abah. Ditangtang tarung lah. Nah ting. Jadi si Gali mah engke teh ngabaturan aing Gali. Nya. Teu naon bah? Nya teu naon keling. Kumaha siling daek maturan si keling Gali. Ki Buyut Ireng ngareret ka Sugali nu direret terus ngajawab. Nya hayu wae bah ah. Bet bira aku mah teu daek. Pokona mah Jang Keling dibaturan ku Mang Gali
Rek ini tepikin katungtung mega oge paribasana hayu lah jeung mang mah. Nyada. Manggali ge bakal milu ka sohor atuh. Babarengan jeung bocah sakti anu elmuna luar biasa mah. Ngan Manggali aku keun we mangna jangkeling gitu. Nya paman gitulah ka Manggali teh keling nya. Jadi mane teh hayang di aku keun mang aingnya. Manya aing boga emang anu celepung cipeu ka waskieu. Beungeut ciga tutug oncom. Tapi heukeun bae ketang ah. Ku aing ke maneh rek diakukeun emang aing lah. Jadi ayeuna mah balik we lah ka gogoblok ge teh nya bahnya. Balikeulah we ayeuna mah keling. Dewek hayang nyatu yeuh duh geus lapar yeuh. Nuka tingku naon dewek jadi hayang barang hakan wae ieu teh. Pedah pangaruh usum nijih kitu teh. Aing ge nyaho maneh mah yang geura nyatu beuleum daging buaya pasina oge nya. Cek maneh ge daging ngahakan daging buaya teh sok terus kuat cenah. Kuat lempang, kuat lumpat jeung sehat kana awak. Terus kuat naon deui cenah ba euy. Oh, beungeut montong ngeceblek wae keling. Hayu ah. Urang balik euy, lapar ye dewek ye. Ki Buyut Ireng jeung si Keling katut sugali geus kitu mah terus arindit tinggalkeun tempat latihan. Ki Buyut Ireng jeung si Keling katut sugali geus kitu mah terus arindit tinggalkeun tempat latihan. Sedengkeun di tempat sejen mah harita anik hanti ngajakan jalan-jalan ka si Jari Sakti ningali curug anu aya di eta lembur. Kawilang tempat anu minang didatangan ku para jajaka jeung wanoja mangsana macangkrama paduduaan. Eta tempat kawilang narikana hate tetela anu datang ka eta tempat teh lain anik hanti jeung si Jari Sakti wungkul. Bet anu sejen oge sarua datang sapasang-sapasang nyata para jajaka jeung wanoja. Bari merhatikeun kaayaan eta curug anik hanti jeung si Jari Sakti daryuk di leuhur jukut garing di hanapeun tatangkalan. Tempatna kawilang rada anggang ti eta curug. Anik hanti anu harita keur cumarita. Tah yeun sebat curug pamulih teh Kang. Saur sepuh anu ngawitan ngababakan mah di tempat teh tiasa mulihkeun hubungan anu bengka di antawis pasangan anu kagungan masalah kacinta Kang. Nah urang bertadi atuh Nyimas. Si Jari Sakti henteu kebat nyaritana sabab anik hanti ngantelkeun curugna kana bibirna si Jari Sakti bari terus nyarita deui. Panada Kang Agus. Ulah nyebat Nyimas atuh Kang. Mana sina warga Pilemburan nyebat kitu teh. Tos bae sebatkeun ngaran abdi Ani kitu Kang Roma, Kang Roma Kang Jari Sakti. Oh gitu. Nyangiringan we tu ari Akang mah. Nah, Ani bet ngajakan ka ieu tempat atuh. Apan di antara urang mah henteu kelebah gaduh masalah muhun maksud Akang teh di antara urang mah apan teu nuju bengka atanapi aya pacogrega. Da Akang tepang sang Ani teh tasalami kan. Ani kanti ngaret kasih Jari Sakti terus nyarita di lalaunan. Memang urang cacan lami. Ku abdi ayeuna bakal jelaskeun Kang. Naon margina pun bapak muhun kisancang luntak ti Pilemburan. Kitu ge pami Kang Agus palay uninga kana kaayaan anu saleresna Kang. Si Jari Sakti rada kerung. Kahudang deui ingetanana waktu nulungan kisancang anu kabeunangan ku panarajangna Ludira si Jayaraga. Kajurung kurasa panasaran si Jari Sakti terus kedal di lisan. Nah kumaha kitu maksud Ani ngeunaan kaayaan anu saleresna teh An? Coba jelaskan ke Akang. Kieu Kang. Pun bapa luntang ngantunkeun lembur teh. Ti aya sanes jalaran ka jurung ku kanyaahkeun dari abdi Kang.
Tah tujuan anak tak ya sanes nyeta sejak milarian sejadi sakti kan? Kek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 . Nah abad milarian akang. Apaan akang serang kisan cangte pada teh acan wano an? Atau akang ogeh tengah raos gaduh masalah serang kisan cang. Rada teka arti ogeh ku akang maan. Ya tangtos mawa kakak hartos atuh kang. Margi ku abdi henteu acan dijelaskeun anu janten marga lantaran pangna pun bapak milarian Kang Agus. Tah ayeuna mah ku abdi bade dijelaskeun moal aya anu disumput-sumput Kang. Aslina ku abdi bakal jelaskeun. Ari ku abdi tos dijelaskeun mah katun ke kumaha sikap sareng pamadegan Kang Agus we. Kieu jujutanana mah Kang. Ku anikanti harita terus dijelaskeun ngeuna anu jadi sabab marga lantaran pangnaki sancang luntak neangan laratan si jari sakti. Kawilang kagitin oge si jari sakti ngabandungan pedaran ti anikanti dina waktu harita. Sanggeus ngarasa cukup mereka teranganana harita anikanti mungkas guaran caritanana. Tah jantan kitu jujutanana mah kan. Pangnapun bapak angkat milarian Kang Agus teh. Ari tos dijelaskeun kieu mah ku abdi. Kantun nyangakeun we eta mah kasagra Kang Agus. Janten abdi ge kapaksa ngarikat carita Kang. Manjarkeun pun bapak bakal mulih ka lembur padahal mah duka iraha mulihna. Gitu nate abdi memang hoyong ngadugikeun rupi anu nembe dijelaskeun ku abdi Kang. Si jari sakti menang sajongjongan mah ngahulang ngaraga meneng. Si jari sakti hari tangga gerentos dina jero hatena. Geus kersan mah kawasa siga namanya. Saila ieu diri aing memang can ngarasa katarik ati. Kapentang rasa ku wanoja. Tapi waktu tepung jeung anikanti bet aya geter perasaan anu aneh kana hate aing. Mual buah getaran teh tayalian ti getaran rasa kacinta. Aing teh bisa mabohongan dari sorangan. Sana jancan nila tepung. Tapi dina kahayaan pada kisah saperti kieu bet rasa bahagia anu taya bihinggana. Si horeng rasa cinta mah teu bisa diwatesanan ku sakedeung jeung lila geuningan. Mesti karasakeun kudu tepung jeung anikanti ieu mah ye. Ningali si jari sakti kalah ka ngahuleng anikanti ye terus ngeluk tungkul terus nyarita deui sorana dumareda. Abdi ngartos naon anu tos dijelaskeun ku abdi. Kang tos oge matakeun teu raos kadanguna ku Kang Agus. Atanapi anu dirugikeun ku abdi nyinggung kana perawasan Kang Agus. Upami leres dukeun ka kitu teh. Abdi nedah punten Kang. Si jari sakti leungeun alir anu digerakeun ku kakuatan gaib. Harita leungeun nyepengan leungeun anikanti bari terus nyarita lalaunan. Ulah lepat hartos ani. Akang wajar mun akang ngaraos kaget. Tapi kaget anu pacampur sareng rasa bahagiaan. Kitu nate lantaran akang ge di sabang prak urang tepung bisa ngarasakeun ayeuna ayeuna geteran anu aneh kana ieu hate akang. Saya ieu akang memang can ngalaman katarik ati kapentang rasa ku wanoja. Tapi ayeuna ayeuna akang bisa ngarasakeun ayeuna rasa kacinta ni. Urang memang dikersakeun ku nu Maha Agung. Urang dikersakeun ku nu Maha Agung. Kudu kagungan urang bikin tepung lawung serta patarema rama. Anikanti cengkat lalaunan. Dua tetepan awor. Anikanti nyarita di kalon.
Nah laras kitu eta nu mah disaurkeun ku Kang Agus teh. Abdi mah salampang. Ingis mung papaes keur mepes hate. Mepes hate abdi anu masih kena bimbang. Ingis sarapan mung saukur implengan. Anu mah janten kanyataan. Ani. Ya Roma, Roma Kang Agus. Ani ulah nyaros kitu Ani. Naon anu disankeun ku Akang eta mah rupa kaya hate Akang Ani. Ani henteu kedah bimbang. Harapan Ani sarua jeung harapan Akang Ani. Jadi Ani sing percaya ka Akang. Harapan Akang bakal jadi kenyataan An. Meh bareng si Jari Sakti jeung Ani Kanti silih rangkul. Taya suara anu kadenge iwal ti hiliwirna angin jeung ting arulangna kembang anu marengan sarta nyaksian kana sumandingna ka asih. Patare mana rasa anu ngalunggeutkeun ka cinta. Marengan renghapan napas dua insan anu keur ngarasakeun dalingdingna kawih ka asih. Haleangna wirahma katresna. Estu gumulung sabudar awur gelar patre marasa. Sedengkeun di imahna kisancang harita mah cicih jeung Mang Kento masih kene gunter ngalobrol. Macici harita anu keur cumarita. Nu matak sok pikir ku Mang Kento. Salah henteu omongan emak. Nya dabet pangge ge atuh canila jeung si Jari Sakti teh. Tapi sikap oge panerimaan Nyimas Ani Kanti mini geus asal jeung jiga deui. Apan urang teh can nyaho naha si Jari Sakti jalma anu bener-bener bager atawa culika cikal kumaha cik Mang Kento. Tapi da ari nulkeun bejama si Jari Sakti teh duda sirawing anu babarengan marangan tindak lab kajahatan. Jadi beta sapira kulamun ieu didongengkeun kumari watosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos teu nyekap deui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.